mobil ke arah barat, peleknya majunya kemana? Majunya pel. Ya. Anjing ruwet oge sih aing. Goblok si calonos anjing rudet oge ya pertanyaanana. Bere waktu aja. Samenit guys, kalau mati itu bere waktu samenit. Pelekna ka mana? Oh, pelekna ka mana? Oh, tukang tambal meureun. Geus. Masih lain. Lain dah. Masih kena diperjuangkan ya perjawaban. Oh, tukang tambal atau barek lampu stop merah wae taluk. Kumaha? Tukang tambal. Eueuh lain mak nya. Mobil ka ditu eta ka tukang tambal lain. Aing naon atuh naon sok aing lieu lah. Ya daripada urang lieu lah. Mubah dor euy mah tarucing ka maneh mah. Eueuh sakali kayak jawab sarua urang euy. Ayeuna teh naur urang taluk.